Da mani baru tahu kalau di daerah Cinunuk teh ada cafe hidden gem yang areanya teh luas pisan kayak gini. Geus puguh atuh ini mah bener-bener cocok pisan buat acara nikahan, arisan atau event-event tertentu. Harga kadaharannya juga mulai dari 15 ribuan aja, marurah. Alah, gua kan kayak auditorium sagala ada ya. Urang ditinggali teh alas, si kadaharan teh meni estetik kieu heueuh. Idik ba 50 juta kali barudak ieu teh mending ngeunah-ngeunah teuing. Komo deui si mie anu make bumbu gochujang ieu mah alas, si aing mah bener-bener ngalimet pisan ngeunah. Pantesan we atuh ah, da kafe ini mah dikelolanya juga sama mahasiswa jurusan tata boga, jadi rasana teh bener-bener moal gagal atuh ah. Aduh kawan, ieu aneka dessert oge si bomboloni tingali sieun-sieunan nih ku melimpah ruah kitu. Ari bek teh kebenaran pisan pas kesini teh lagi ada event nonton film bareng siga kieu tah. Jejeli asina tuh waduh kan. Teh mendingan pisan. Ya Allah, kok kebobolowakan teh si kami ge. Urusan ti koroma tingali sebor aja pakai aneka minumannya dari mereka. Ini mah tuh bener-bener otomatis menyebor di koro si kami dengan baik. Aduh kan, ieu tempat.